Bersabtu nanyar keliwat arus balik di Terminal Pasir Hayam Cianjur masih karandapan. Calon panumpang karereanana warga Cianjur Kidul anu sejamulang deui ka tempat gawena di Jakarta jeung sabudeureunana. Samala mangrebu-rebu calon panumpang kungsi katambelar tapi ka sababaraha jam lantaran beus elat ngadegdeg ti Jakarta ka Cianjur. Nyakawas kitu kayaan mangrebu-rebu calon panumpang dina arus balik lebaran di Terminal Pasir Hayam Cianjur saprak poe Sabtu isuk-isuk tepi ka pabeberang. Calon panumpang anu teu kurang ti 2000 urang masih ngagegekan Terminal Pasir Hayam Cianjur sejang ngajug-jug ka Jakarta, Bogor, Turta, Bekasi. Pangna kitu angkutan bus jurusan Cianjur Jakarta alat datang ka terminal ku kituna eta mangrebu-rebu panumpang teh kapaksa ngadago tapi ka sababaraha jam. Samalah nalika bus anjog para calon panumpang saharita lalumpatan muru eta bus bari silih sedek. Salah seorang calon panumpang nembrakeun dirina geus leuwih ti sajam ngadago bus di terminal. Calon panumpang teh sejamulang deui ka Jakarta poe Sabtu lantaran dina poe Senin kudu geus mimiti di garawe. Aku mudik ke Jakarta. Mau kembali bekerja begitu? Iya. Kenapa nggak kemarin-kemarin? Soalnya kan bukanya kan sistem kerjanya kan hari besok, hari Senin bukanya. Bisa gedengin eta kepala terminal Pasir Hayam Cianjur nembrakeun, calon panumpang anu sejamulang deui ka pangumbaranana geus karandapan saprak tilu poe satu tas lebaran, sanajan geus mimiti asup di gawe. Khusus di terminal Pasir Hayam, kita pantau dari pergerakan masyarakat yang pulang terutama tujuan Jakarta, Merak, Bekasi. Ini ada masih banyak lah, masih banyak. Berdasarkan catatan pihak terminal, tilu poe satu tas lebaran 7.300 penumpang dina arus balik geus mulang deui ka Jabodetabek. Hari dina poe harita calon panumpang dierong jumlahna aya 1.500 tepi ka 2.000 panumpang. Eta para calon panumpang teh sejamulang deui ka Jakarta satutas ngalakonan lebaran di lemburna jeung kadang wargana. Heri Setiawan, Bandung TV.